Wes, pagi Lang. Bos, Sehat Lang? alhamdulillah sehat. Sibuk non ini Lang mana? Sibuk kieu we, entang lantung aja ayo. Jadi ngeunah kene gawe, ngeunah kene nganggur Lang. Nah, kena nganggur boga duit. Modal wes ya udah. Anjir, teu kitu oge. Cilang ya, lamun pendapatkan gawe mah da ku PPKM ieu teh biasa wae heuh. Karena naon walau WFH walaupun dipotong atau kumaha tapi mana gaji. Tah urang hayang nyaho pendapat maneh tentang PPKM ceuk nu nganggur. Kan kieu. Lamun anu dagang bangkar misalnya. Anu ngojek anyep. Anu gawe ripuh karena naon teu bisa ka mana-mana, teu bisa dengan sampingan. Tah ieu lamun ceuk maneh anu nganggur kumaha pandangan anu nganggur kaum rebahan ya anjing di mana kaum rebahan teh maneh bebas anjing molor kudang jam sabaraha wae ge beli teu boga teh geuning dahar neangan minta ka kolot gitu kan kadang-kadang maling di warung kolot udut ge Sebenarnya mah ikhtiar sih. tah ikhtiar teh kan banyak ya. Ikhtiar kumaha Ikhtiar neangan usaha di sampingan. Jadi misalkan ayeuna kan misalkan dagang hese sepi bolak-balik online lah coba gitu. tapi maneh udah mencoba eta Coba mencoba. dagang naon Eta GoFood. oh etanya cireng heuh Heeh. kumaha laku Ya aya wae lah anu ngaranna jualan mah moal saeueuna laku. tapi cek maneh mencukupi teu apa pernah kumaha lah keur dahar keur udud Nu penting disyukuri. itu Disyukuri nanaon ge. halus sih tapi nya disyukuri bener sih Lang kudu bersyukur Benar. karena barang siapa yang mensyukuri nikmatku niscaya aku akan menambahkannya gitu Amin. nambahan naon tapi kata Lumayan rezeki. eta jadi ulah disalimurkeun nambahan karudat nambahan naon gitu Heeh. tapi mana enak karudat tuh Henteu sih anu. berarti mana lain jelema Kamari unggul udah nah. mana bersyukur lamun dibere gering dibere rudat berarti mana dianggap kene jelema gitu Ku bisa kuno yang maha kuasa terus planning mana ka hareup kumaha paling urang neangan hal baru. Neangan hal baru anu jeung kudu bisa ngabuktikeun bahwa orang bisa gitu. nah kan kayaknya harus bisa membuktikan bahwa kita bisa atau orang bisanya karena naon ge aya jalan nu ditempuh Heeh. kira-kira tah maneh cara nempuh jalan eta kumaha Nyobaan harus kan nyobaan anclong kana jalan eta. ya betul mulai tah naon anu mesti mulai kumaneh gitu karena usaha planning terus usaha ikhtiar. ya usaha ikhtiar tadi cuma action nu ditanyakan ke orang action naon maneh jadi kayaknya kan cek maneh ngirup teh kudu aya planning itunya kudu ikhtiar tah geus ikhtiar naon wae maneh ayeuna teh gitu Ya misalkan miluan seleksi gitu CPNS yang orang ikhtiar kemudian ngasupan biodata nu kana itu tinggal ngadaguan hasil kayak lamun aya milikna misalkan diterima nah orang ikhtiar deui wae ikhtiar naon berusaha mengikuti tes. menarik gitu ya duluan CPNS dan lain-lain bisa di share tuh Lang buat audiens diajar bisa di share tuh seleksi CPNS teh kumaha wae sih tahap-tahap prosesnya Bisa ya kan iya aing minta gitu di share ke anu isi arek ngiluan gitu kan tes CPNS naon wae persiapanana gitu
hiji siapkeun mental terus materi persyaratan karena segitu sih. Soalnya kan bertahap-tahap. Nah, ini sangat tidak bermanfaat pisan gitu ya. Channelnya bukan motivasi, bener ya lain motivasi. Ketika ditanya apa saja persiapan mental, persyaratan, nukar itu udah persiapan standar gitu. Nah kamari apakah mana yang lebih ngisian soal tuh? Can mulai kan tesnya gitu. Oh, jadi baru pendaftaran. Benar-benar ini konten sangat tidak bermanfaat. Bukan motivasi kan Pak? Bener judulnya bukan motivasi. Capruk ya. Capruk gue. Nah, jadi kayak balik dari PPKM cik mana kumaha? PPKM guna sih sebenarnya mah. Cik mana guna? Guna. Nah, berarti lamun cik mana guna, kumaha lamun misalkan terpapar COVID menyebar. Tergantung di orang nak, lamun orang bisa ngajaga protokol kesehatan ya insya Allah mah. Oke, berarti kayaknya ya bisa jadi viral karena Bos Gilang nyebut PPKM mau guna. Tapi yang dimaksudku Bos Gilang itu bukan PPKM penyekatan tidak ada gunanya, tapi bukan itu. Tapi mau PPKM, mau lockdown, kita tidak taat prokes atau kita tidak menjaga 5M atau 3M-nya, Sarawai lah tidak menjaga itu, tetap gitu, gak ada gunanya. Jadi bukan PPKM gitu. Ada videonya ulah dipotong jadi viral mana iya, lewat dikiduk. Aduh, comot deh wae. Nah, gitu. Jadi dina media sosial teh kudu tertib lah, dalam artian tertib teh bijak benar. Jadi nanaon ge ari di luar aturan mah sesatnya. Jadi gitu, yang dimaksud tidak ada gunanya teh bukan tidak ada gunanya buat masyarakat, tapi buat Gilang sendiri tidak ada gunanya lamun ayeuna Gilang teu pakai masker gitu kan ya. Tah ayeuna kunaon ieu urang ngobrol jeung Gilang teu pakai masker karena urang geus di swab oge, Gilang geus di swab kemarin di salah satu di mau disebutkeun lah klinik cuman nya intina mah. Jadi kita aman dan jarak kita juga enggak berdekatan gitu. 1 meter. 1 meter ya. 1 meter. Ayalah 1 meter. Tinggal we keramik hiji 2 tuh bisa. Kurang lebih 1 meter lah gitu. Jadi kumaha tah terkait maneh selama PPKM di Tasik naon nu kumaha dilakukeun anu bisa menghasilkan kana hirup maneh? Kan PPKM ya. Anu usaha itu bisa usaha lah. Karena dibatasi. Kan maneh nu nganggur ya. Tah maneh mempertahankan hidup maneh selama PPKM teh dengan cara apa? Minta duit ka kolot? Babantu lah. Nah, bantuan naon? Bantuan usaha babe. Nah, naon usaha babe teh? Bisa di-share tuh? Bisa. Enggak perlu malu selama itu halal. Oh, bener. Jadi naon wae tah? Kan babe miluan bank sampah. Yang orang itu sangat mulia sekali karena naon ketika sampah ditumpuk tanpa ada pasukan-pasukannya dari Bos Gilang, ia bisa menimbulkan salah satu penyakit lagi gitu. Nah, bisa dilanjutkan kumaha? Ya, jadinya alhamdulillah bisa dipilih barang bekasna terus dijual dan alhamdulillah menghasilkan duit gitu. Tapi tetap kan ya sambil orang walaupun ada katakan nggak di bank sampah, prokes tetap dijaga gitu. Iya, dan alhamdulillah tidak ada yang terpapar kan ya. Alhamdulillah. Karena apa? Jangan lupa tetap jaga prokes. Gitu. Tapi ya dipikir-pikir ngomong jadi asa motivasi kan ya judulnya bukan motivasi. Sih. Jadi kudu ulah nu serius teuing lah, serius tenan naon. Nah, ketika nantinya berarti salila PPKM dari tanggal 3 sampai nanti 2 Agustusnya. Atau besoknya 2 Agustus bisa tapi mana udut. Bisa. Tapi kau yakin mana bisa dahar? Bisa. Nah, jadi poinnya anu dagang, anu usaha apapun gitu, anu bekerja atau nuntut, ini salah satunya contoh gitu. Emang dia konten bukan motivasi karena nu diwawancara nu nganggur gitu kan. Naon contohnya gitu, anu nganggur mah naon sih, contohnya cuman tadi teh walaupun dia sekelas nu nganggur oke, tapi bisa makan, bisa hidup.
nu penting satu hayang bener tuh. Bener, setuju pisan. Jadi gitu ulah ya bukan berarti menyepelekan gitunya, tapi enak hilang kalau orang ngomong keun we hadapi we da ieu mah kumaha deui. Orang loba nu teu percaya. Wah da didinya mah kieu nah. Kalau ayeuna kieu kan nu ngomong nalin urang, tah nu ngomongna Bos Gilang lah gitunya. Bisa kan mungkin akan dipercaya karena lamun orang kan orang terpercayaeun bahwa orang ripuh gitu kan. Tapi lamun ningali didinya mah nyai urang makan apa kuadag cenah mungkin ripuh gitu. Didinya apa geus mah hideung gitu kan. Kurus gitu. Nah, apakah orang gitu kan percaya mah secara syariat pasti percaya bu acak-acakan kumis panjang gitu kan. Awak hideung rungkan tapi iya mohon maaf bukan body shaming karena kalau body shaming itu ketika orang ngomong hilang nyeri hati iya kan tuh orang Sunda mah cawokah deui jadi tong baper anjing aya telepon lang antep we Pak Darman malah Pak Darman nonton YouTube tah si Gilang keur di telepon BSS gak apa-apa lang ieu sakedeung di ieu siap jadi tujuan hirup mana ayeuna kumaha? Tujuan mah nya berusaha we terus nepi ka nepi ka aya hasilna intinya mah. Jadi meureun tugas manusia mah hanya berusaha. Hasil mah Allah menentukeun. Tah, ulah sieun beakeun rezeki betul. Dan orang yang ngarasanya gitu kan. Tugas manusia itu hanya berusaha, hasil Allah menentukan. Karasa orangnya berusaha yang kawin, tapi Allah can ngaparengkeun nya. Dan selamat kepada calon pengantin baru Bapak Sansan. Samawa. Nah, Samawa dan ieu 15 OTW ya. Kan itu bukan sponsor, bukan naon, tapi mudah-mudahan di pihak PESA bisa ningali ya bahwa dipajang kenal padahal jangan jadi sponsor gitu. Komo lamun bisa di sponsor dia meureun PESA gitu. PESA. Tena naon nyebutkeun ge sugan we di sponsoran gitu nya. Amin. Ya meureun lamun PESA teu mampu loba merek tisu nu lain gitu. Bisa ayeuna tina tuh kan resep ngopi, resep udud sugan we jadi naon sponsornya lah. Sponsor biasa. Di endorse Gitu. Tinggal di apri gampang. Nah, jadi iya sebenarnya omongan teh artinya ya Bener sih. karena sesuai dengan judul jeung konten kita bukan motivasi. Karena nu motivasi jelema geus loba, tapi ieu hanya hiburan. Naon sih ayeuna urang kikieuan teh nu pertama nya urang mengembangkan bakat, nu kahiji meureun bakat kubutuh bener lang. Nu kaduana jadi prihatin lah dengan pandemi sekarang asalnya teh nya hiburan atau naon tapi mungkin nu di rumah saja bisa ningali ieu naon sih teu rame ieu teu naon karena kita tidak memaksa dan syukur-syukur aya nu kahiburnya benar namun aya nu kahibur meureun jadi ibadah tah eta janji Allah mah ketika kita berusaha meureun jadi ibadah engke teh subscribe subrek meureun kata nyieun deui sok nyieun deui naon sih nu pikalucueun gitu tah meureun tina hasilna engke aya ketika ada yang subscribe gitu cek bahasa Indonesia nama bahwa ayeuna cenah perawatan ge saayana oke ieu the power of handphone kita tidak punya tim kita hanya berdua dua ge wani gitu bener tadi teh bakat nu penting mau usaha urusan aya nu ngasubrek aja henteu nya mudah-mudahan masih loba nya lah nya dan gratis ieu gratis tuh bayarannya bener eleh berarti KWC umum kudu bayar 2.000 mah gratis pada ge klik KWC isi angin 2.000 tadi berapa isi angin 2.000 hari ieu gratis gitu kan gratis nya mudah-mudahan bisa ngehibur tapi nah aja nya orang yang maneh mau ngaluarkeun hiburan anu wah bisi viral kayak lamun geus viral nyieun konten itu kan lieur nah di pemikiran deui nah jadi step by step lah jadi nu nonton ge kata penasaran anjir ieu jelema ek nyieun naon deui cenah tah kitu terserah pokoknya mah rek aya nu mencela rek
ngaran aya hater aya naon bodo amat udah lah. amat whatever lah. Intinya orang mah ieu mah mengisi kesibukan daripada geus mah pandemi terus orang teh ulang-ulang wae bisa stres. Eta Mending ngabacot teh kan itu ka dieu. benar bisa benar Ya ayeuna mun ditinggali wah cenah nu loba ngomong urang gilang deh Pak. Tunggu tanggal mainnya. Engke gilang nu loba ngomong kalem. Ya bos saya benar ayo mah diam we lah we lah ya diam itu adalah emas itu mas non mas gilang. mas gila ya Jadi masih banyak lah. Iya mah hanya sekedar pembuka lah iseng-iseng. Tapi mudah-mudahan bisa menghibur. Walaupunnya ya, dari tadi udah bilang sayana ini ada emang kita bukan anak sultan. Tapi kalau misalkan kita berusaha gitu nya sahanu apa kan. Jadi ku mah aya teh ditulikeun atau ngeuselan nepi ka dieu lah. nggak salah video Karena omongan lo tadi mah di rumah Pak, tapi sana aja. bener Sesuainya, bukan motivasi. bukan motivasi Saking kita modal nekat hanya berdua, tapi kak untuk mematikan kamera kita tanpa editing, akhirnya saya ngejalan kadinya gitunya. Atur nuhun, mudah-mudahan ada yang nonton. Oh, nu nonton mah orang duaan aja, nu nonton. duaan we lah duaan ieu. Sip